Bismillahirrahmanirrahim. Apa nama? Ulah hilap, like, subscribe, and komen. Laras pisan. Urang darangukeun bae dongengna, tapi tong hilap mitranya. Minangka ngarojong pedaran dongengna, di like video enaknya. Anu teu acan subscribe atuh mangga di subscribe. Anu teu acan komentar atuh mangga komentar. Sakitu we panada timbang anggang banyak mitranya. Supados urang sadayana tiasa meremaweh riungung puluh ngagegelan ieu carita. Urang sasarengan ngamumule budaya Sunda. Mangga mitra turunkeun ego na, hampangkeun ramo na, kanggo masihan distribusi na. Hatur nuhun. Wilujeng ngadangukeun. Tangtuk pisan tangtun ini eta teh cek ani bari sirahna unggeuk-unggeukan. Tah haja serbana tuluy ngomong deui. Maneh duaan tangtu binasa cenah dilebok seuneu. Bari dur bae imah diduruk. Cek si Nini bari cerik balilihan. Amang maneh teu salamat. Anak manungan kari hiji-hijina deui teh maot kaluruk. Ngan Nini unggul nu salamat ku pedah kapan pengkeun ku kayu suhunan imah anu rubuh. Awak Nini maclang kagigir imah terus digobrus kasolokan. Nini rawah riwih nempo imah geus jadi lebu katut layon enak karudup di dirinya. Terlupa mikir Nini lempang ngagidir ka imah Haji Serbana geus nepi ka imahna. Ku Nini diimplang neangan meleng nasi gejul. Kabeneran ku Nini katempo manehna keur aya di balong ditukangeun imahna. Teu antap parah deui harita ceuk Nini nyokot arit nu nancep dina balik saung nu aya di balong. Kan gabres baik ku Nini si Haji Gejul ditawak sama warah kali. Geus Ujang Nini tekuat nyaritakeunana deui asa kinggiapun keneh Ujang. Cek si Nini bari nyusutan cipanona bab duanana jadi rempe seheulaanan. Tah dugi kadinya nya palawargi kaum dangu. Buntut dongeng carita dina episode anu kamari. Kumaha salajengna mitra? Mangga atuh. Meh teh nyangkolong teuing kana waktos. Urang lanjutkeun we nya mitranya. Sambungan dongeng Sunda Timanganggang anu salajengna. Wilujeng ngadangukeun. Mitra kaum dangu, telila pok Nini nyarita deui. Sanggeus nempo Haji Serbana geus seusik teu malik deui. Ngan belenyang bae Nini lompat mapai-mapai sawah. Sangkan ulah aya nu manggihan. Geus rada jauh lung arit dipiceun, beras ka jalan kareta api. Sebrut Nini lempang gesat-gesut mapai-mapai jalan sepur tiara condong ke Bandung. Di ciri kuda patuh dan itu Nini mapai-mapai jalan gede nuka kulon. Nepi ke alun-alun mengkol ngidul beras ke jalan Tegalega. Terus maju ngidul es tu tepukuh nuri jug-jug nuturkan indung suku baik. Barang nepi ke dayuh kolot Nini nyokot jalan nubelah katuhu. Saba pikir Nini lamun nyokot jalan kawetan sian kepanggih deungeun.
Terus Nini nurutkan eta jalan jol ke hiji tempat nu rada rame tapi teu nyaho ngaranna mah. Nini terus keneh bae nyorangan jalan pelengkang pelengkung serta nanjak turun. Jauh ka bina-bina jalan teh dan Nini oge ngarasa capek pisan, capek Nini teh harita teh. Terus kumani? Suku mani meh teu beunang direngkahkeun jeung ngarasa lapar teh. Lila-lila jual ke kontrakan bangunan. Tapi oge teh nyaho ngaranna di tengah-tengah kebon teh ngajengleng imah gedong alus naker. Tidinya Nini aya ingatan rek asup ka palataran eta gedong, susuganan aya pagawean. Dan Nini oge kuat keneh barang gawe, malum geus biasa. Terus kumaha Nini? Di tepas hareup aya nyonya keur diuk dina korsi, benang ngaginding kaos rek nyaba. Badana lintuh kulitna bersih rupana geulis malum walanda tapi lain walanda toto jiga namah ku sabab awakna rada manis rada hideung barang Nini nyimpang manehna merong ka Nini mani malotot jeung teu nyaho naon sababna beut jiga nu rewas pohara pisan. Nini gek diuk digolodog bari cong nyembah tuluy eta nyonya teh nangtung bari tulak cangkeng sarta nanya ka Nini ku basa Sunda rada pego pokna teh cenah rek naon cenah maneh datang ka dieu jeung saha ngaran urang mana maneh teh cenah da urang di omah tara aya nu wani nincak pakarangan kami kitu. Terus ku Nini ditembalan abdi teh bade nyuhunkeun pada melan juragan nyonya cek Nini teh bari tekendat nyembah ari asal mati binong cek Nini ngaran abdi teh ambu imbah kitu ngabohong padahal Nini teh dikiana condong kapanan. Nah atuh ujang cenah anak porongos teh eta nyonya teh puguh-puguhkan Nini ngambek bari nyisia nuding-nuding maling bohong sia cenah lain rek nyias pagawean sia macana toh aing ge nyaho ayeuna mah sia nok sok malingan popoean teh cenah paingan teuing cenah sakur barang nu alus-alus dipoe teh sok leungit nya ieu cenah bangsatna teh. Eleuh-eleuh terus kumani? Bari ngoyeng kang nyokot pecut kulit nu nyepret tungtung na teh hiuk cepret Nini dirangketan tungtung na pecut teh mani mulit-mulit bae kana beuheung Nini. Aduh ani ani porosa leuwih tina naon ampun juragan nyonya cek Nini cek Nini teh abdi teh sanes bangsat kaulanun cek Nini. Terus kumaha Nini na teu lengses-lengses teuing atuh jelema teh manehna nembalan cenah montong nyapuk sia cenah di mana nu maling ngaku gitu yuk cepret aduh ampun ampun cek Nini tekendat nyembah meh bae Nini kataranjangan lantaran gogorentelan diburuan telila si nyonya nyelukan hiji lalaki pokna teh cenah sastra cenah sastra cenah bade jojorowokan nyelukan saurang lalaki nu ngaranna sastra mama tambang ka dieu cenah borogo dieu bangsat awewena nusok malingan pepoean teh cenah telira lalaki anu ngaranna sastra lumpat mawa tambang reketek lengan Nini ditalikung ceplak ceplak Nini ditampilingan ku sastra kadieu cenah tanggahkeun sastra beungeut na cek nyonya kecrot kecrot beungeut Nini dicot dicorocoh diceduhan duruk-duruk Nini digusur ku sastra ka dapur jokok tonggong Nini ditajong bluk Nini nyuhla lengbe Nini kapoekan ujang. Ayo wae itu dah cek Ani. Ujang. Terus kumaha nih geus kitu nih? Sastra tuluy disaur ku nyonya deui nyaritana gegerentengan teuing naon. Nyanon nyarita ke naon da teu kadenge. Dan Nini teh meni asa kacerelengan. Tuluy Nini dibawa ka imah sastra dikaram di dapurna. Sok Nini dibere sangu haseum dina daun. Nini teu bisa dahar teu puguh ngarasakeun keneh nyerina tapak pecut. Mani marulit dina beuheung dina tonggong mani ngagaralang saban-saban sastra nempo Nini Nini sok nyarita dibelaan sumpah ya Nini teh lain bangsat tapi sastra ngajawabna pondok nakal bokna teh cenah montong loba omong cenah bisi teh nyaho nu bieu teh cenah nona nyonya nu kawasa di dieu cenah nu karepna teu meunang aya nu mumpang anjeunna mah cenah lain bangsa Walanda tapi bangsa Sunda turunan menak luhung ti Bandung cenah. Oh, jadi mah eta lain urang Belanda tapi turunan menak di Bandung cenanya?
nya cenah kitu ngomongna sapoteng jempling nya nih teu bisa sasasarean lain bae ngarasakeun nyeri hate jeung awak tapak parangket atawa lain bae lantaran dianggelan ku karung butut tapi oge lantaran mikiran sakitu ganggasna teh haranganna teh kejemna teh geuning bangsa nini sorangan urang-urang kene ari Haji Serbana onaman geus teh helok deui rek ganggas oge da puguh ge jelema gejul cek sini ni barita oleh nyusutan Cipanona. Isukna nini ku sastra dibawa ka Bandung. Dibawana dina mobil gorobag. Di Bandung sud diasupkeun deui kana hiji tempat nu pakaranganna di Kobong ku Kikis. Tayohna bae tangkulak-tangkulak tukang ajualan jelema. Aloh-aloh, terus kumani? Geus kitu ni. Mili geus pasrah kumaha behna bae di Bandung nini dibawa ka Betawi kampung sawah besar tapi nini henteu tulis dijual lantaran cenah hapkir nini embung balik deui ka Bandung sanajan rek dikarcisan oge lantaran aya kasieun nini nyiar pagawean di dieu nya jadi tukang geuseuh cicing di dieu di ieu gowok prok papanggih jeung incu sareangan nya eta berani alias Ani. Cek si nini bari mesem jeung nyawel kana gaduh Ani. Barang nini geus nyarita brai anu aya nu mukakeun panto si goreng teh tuan Human nyusulan Ani lantaran melangeun jeung geus lila ngintip ngadegekeun dongeng nini ti awal nepi ka akhir. Atuh geus kanyahoan nini eta teh nini pituina Ani mah harita keneh oge si nini dipindahkeun ka gedong tuan Human sina ngurus papakean Ani. Mitra kaum dangu gancangna carita Ani geus tutug diajarna ti sakola Walanda handap tuluy ka sakola pertengahan sanggeus kaluar ti sakola pertengahan sarta meunang diploma HD pisan terus ka sakola Lenbow sakola pikeun tatanen sarta ngaranna ti barang asup ka sakola handap oge make ngaran tuan Human bae jadi Ani teh ngaranna B Human lamun ku urang disurup mah ngaran kitu teh halus pisan. Ari B pondokna tina ngaran Ani keur budak nya eta berani hartina wani ari Human nya bapa angkatna teh bangsa Belanda Sundana cenah nyaahan ka manusia Human teh jadi lamun dikantetkeun ngaran Ani teh pisundaeunana mah wani mikanyah ka manusia. Oh Ani ya ayo namane geus kaluar ti sakola Lanpau ya sarta kabeneran dina ieu surat kabar aya tuan kawasa kontrak Sukawana rek neangan piwakileun ya sabab manehna rek perlof ka nagri coba maneh mecak-mecak rekes sugan bae ditarima da kula marek dipindahkeun ka Semarang lain jadi keneh guru KWS tapi rek jadi rumpakna surat kabar head fridge ward cek tuan Human dina mangsa harita nawaran ka Ani pikeun nempok koran anu eusina ayah salah saurang tuan kawasa di kontrak Sukawana cenah keur neangan piwakileun kusabab anu boga kontrak anu mingpin kontrak Sukawana na rek dipindahkeun deui ka Belanda. Ngadenge kitu Ani teu gawat nempok koran malah pok nanya ka tuan Human. Jadi tuan teh bade kaluar tina gurunya? Cek Ani bari semua hanjakeuleun, hanjakaleun lantaran manglebarkeun ku gaji nu sakitu gedena. Enya ari nini maneh mah lamun maneh boga gawe di Sukawana keun heula sina nungguan ieu gedong bae ya ulah dibawa bere koki bae jeung babu nu baris ngalandena nana ari pidahareunana ku kumaneh kudu dikiriman ya lamun maneh geus aya pangabetah ka kerak nini maneh ala bawa ka ditu ka Sukawana ya cek tuan Human mangga mangga cek Ani ngajawab kalayan daria geus kitu mah manehna cek anu koran nempo koran enya didinya teh bener
aya pamimpin tuan kawasa di kontrak Sukawana keur neangan piwakileun ku sabab mahena dipindahkeun ka Belanda. Terus geus kitu mah Ani nyiapkeun sagala berkas pikeun diajukeun kanu dimaksud. Gancangna carita kacaritakeun Ani rekes jeung sagala berkas lamaranna ditarima sarta pindah ka kontrak Sukawana. Sedengkeun Tuan Human jeung Nyonyana pindah ka Semarang. Ari Nini, si Nini alias Ambu Imba jadi nyonya tua di dinya, cicing di gedong nu ngejengleng di laladenan ku Babu jeung Jongos. Estu sirna ngahnangahning pisan. Cak urang tunda carita nepi ka dinya heula. Ayeuna urang kocapkeun lalampahan Ani. Gancang na carita harita teh Ani digawe di kontrak Sukawana geus aya 2 bulana. Dasar jelema pinter, diajar kakarak 2 bulan oge geus ngarti, da puguh geus aya dasarna. Tuan Van der Zwak sing horeng pamimpin eta kontrak teh nu aya di Sukawana, Tuan Van der Zwak anu boga nyonya ti bangsa pribumi teh nu tayain iwal ti agan permas palsu alias Imas. Imas nyaeta indungna Ani pisan. Tapi dina hal ieu maranehna canyarana haweun tinu perkara anu sabenerna. Tuan Van der Zwak kacida nyaheunana ka Ani teh lantaran nenjo dina gawe jadi wakil dirina. Ani teh rajin tur pinter perceka pisan dina ngajalankeun tugas-tugasna. Dina kaayaan anu samodel kitu tereh pisan Ani alias Tuan Berani Human atawa Tuan B Human ieu geus dipercaya baris ngaganti Tuan Van der Zwak nu kudu pindah ka negeri Belanda. Kulantaran kitu Ani tuluy nguaran sakabeh pagawe di eta kontrak perkebunan ti pangkat luhur nepi ka kuli-kuli nu harandap minangka mitembean posisina nu bakal jadi pimpinan kontrak perkebunan ngaganti Tuan Van der Zwak sakaligus minangka pesta perpisahan pikeun Tuan Van der Zwak nu rek diayakeun dina tanggal hiji bulan hareup. Ani kapapancenan yeun rancana dina ngayakeun pesta nu luar biasa. Sagala rupa tetebuhan baris diayakeun, pagawe bangsa Walanda katut nyonya diangkir ka gedong. Nya kitu deui tuan-tuan kontrak tinu sejen kontrak. Sabab nurutkeun ka hayang Nyonya Van der Zwak kudu ngayakeun dansa cenah, dance party. Milu kanu kabiasaan urang Belanda, dina ngayakeun dansa teh sok saolah-olah hiji kehormatan gede pikeun Tuan Van der Zwak mah nurek papisah jeung nyonyana. Sabab Nyonya Van der Zwak alias agan permas palsu ieu alias Imas teh baris moal dibawa ka negeri Belanda ku Tuan Van der Zwakna. Da biasana oge dina jaman harita mah geus kabiasaan lamun aya urang Belanda anu ngawin pribumi tuluy teuing pedah naon teuing aturan kitu atawa ku sabab nu dikawina lain awewe urang Belanda meureun eta oge nya ku sabab kitu di mana Tuan Van der Zwak balik deui ka Belanda teh nyonya pribumi mah teu dibawa. Mitra kaum dangu, poe ka poe geus kalewatan antukna geus nepi kana tempo na pesta. Ondangan-ondangan jeung pagawe bangsa Walanda geus karumpul di gedong nu meunang ngararangkenan lampu na listrik meuni ngamprai asa ti beurang bae. Nyonya Van der Zwak meunang ngaginding satakar tanaga, rokna pating karetip katambah ku sinarna berlian nu kasorot ku listrik meuni pating baranyai. Lir kica-kica meuting, cakah cikih nyalikeun tatamu someah tatabean, leumpangna oge rada diatur nurutkeun ematna musik nu ngahaja diayakeun sarta meunang bayaran ti kontrak. Nyaeta paranti senang-senang malah kumplit jeung tukang ngawihna sajodo deui. Maranehna make noten da Nyonya Van der Zwak teh teu wudu ari dangsa mah rada bisa ngan tina bangsa Walanda kacida pisan kurangna. Heuh, tina bahasa Belandana kacida kurang bisa na dina bahasa Belanda mah, tapi ari dangsa mah lumayan rada bisa da beula oge belajar cenah di Bandung. Ari bahasa Belanda mah kurang. Da baheula oge ngan sataun ngukut na Jipro teh. Heh, Jipro teh guru les kitu nya. Sakitu teh jeung diajar nulisna, maklum nu tadina teh bisa nulis-nulis acan turug-turug ngedul diajar. Anak digetrak-getrik
ku guruna sok ngambek petak itu teh ku Tuan Van der Zwak mah dipikal lucu bae. Mitra kaum dangu, ondangan-ondangan nu beunang marake baju hideung semokeng geus dariuk dina kursi ngajajar nyang hareupan meja nu pinuh ku kadaharan rupa-rupa. Mang Eno alias Raden Soekarna teh geus aya di dinya cakah cikih ka jero make papakean jongos di bendo model Surabaya nyalindangkeun serbet ngajongosan teh estu niatna sorangan itung-itung mileuleukeun ka nurek perlop ka nurek miang ka nurek pindah. Cek Nyonya Kawasa nyarita di nurada Suni bari ngarewos hiji jelema deui nu ku ikacan kadalu datang saha cek Mang Eno. Ah piraku om tacan nyaho walanda bujang piwakilan juragan agung teh. Oh nya si sutra lah si sutra edas etamah eh ampun sugan mah tobat gila maning. Sanaja Nyonya Kawasa kakarak nyerita gitu oge ku Raden Soekarna mah ujug-ujug ka harti bae da pugu ahli maklum da macomblang teh. Sabenerna mah maksudna ka Ani anu katelah ngaranna Tuan Behuman ngan kumanehna diapi-apikeun ka sutra si sutra gitu main minangka kode bisi kadengian kunulian. Dal lamun segah gila cek Mang Eno deui beki antep ngahaja narik atina Nyonya Van der Zwak sangkan beki nyantel ka Tuan Behuman alias Ani. Ari maksudna mah lamun geus nyantel tangtu duanana beki nya aheun lantaran rahasiana geus kakepeul. Hareyan bae buateng gitu mahnit dengken noh nit cek Nyonya Menir. He cek Nyonya Van der Zwak bari nyiwit nit dengken dengken noh nit teh maksudna Nyonya mah teu mikir-mikir acan cenah kitu maksudna mah ah cenah meureun itu mah teu mikir-mikir kitu adatna manehna mah anda nyarita walanda seetik-etik teh sok disalin saceplesna tina Sunda. Ah nitken sok cek Raden Soekarna ngajawab ku basa Balanda sateli tiga uang bae cara nyaritana Nyonya Van der Zwak deui tait bae komen bae kek marnar maksudna mah henteu bisa kitu cenah waktu manehna datang manehna mureleng bae ka anjeun kitu tekung silila jol Ani datang papakeanana basajan tamu-tamu kabeh narangtung tina kursi ngahormat kanu kakarak datang maklum piwakilan Tuan Kawasa. Nyonya Van der Zwak meni nyerintil nyalikeun Ani leumpangna ucad acet nurutkeun musik. Siten menir cek Nyonya ditadiuk ari mistina mah kuduna gaziten atawa nemplats Sundana mah mangga calik. Ani mesem bae bari nembalan ku basa Walanda Sundana nu artina sumangga gek Ani diuk. Nyonya Van der Zwak diuk nangarendeng jeung Tuan Behuman jeung Ani meni elek esekeng jungla jengle ana nyarita teh biwirna luwai liwai beheng nalunggak linggak mening mun bener basa Walanda na teh Tuan Van der Zwak panuju kana laku lampah na Nyonya kitu teh akuan cenah cek maeh nama basa Walanda na Vrendelsk. Nempo paroman Tuan Van der Zwak nu asa nareus kamanehna terila Nyonya Van der Zwak alias agan permas palsu alias imas ieu ngajak dangsa ka Ani. Malehna teu apal yen Ani teh sabenerna mah anakna. Will met ich dance menir pipokeunana mah meureun wit umet mis dan sen menir meureun Sundana kersa anjeun dangsa sareng kuring gitu. Ngarengnya kitu Ani parangkat berungkut da puguh ti bisa tapi ku Nyonya Van der Zwak dipaksa bae perak Ani dangsa lantaran kapaksa dadana antal pada dada leungeuna pacekel-cekel sukuna digusrak gasruk tapi Tuan Van der Zwak mah beuki panujeun bae ngarasa reueus ka imas sanggeus ger dikeprokan nu dangsa sili genti pada ganti lagu pada ganti jago
jeng ganti lagu ilaharna dangsa jeng nyonya mana baik daekna atawa jeng tuan mana baik daekna nukie THD atawa gorengnya jeng daun sebabnya waktu tadi aing dangsa jeng nyonya Van der Zwak ke aing make caca coco eta kitu menerken aing lantaran tacan bisa dangsa apa kumahanya apa genit apa kumaha i cek pikir Ani sanggeus sarebeuheun dangsa tuluy tuan Van der Zwak nangtung tina korsi bari bereng kabeh narangtung pok nyarita maksudna nyaritakeun yen manehna rek perlop ka nagri alias rek miang ka nagri Belanda ninggalkeun eta kontrak perkebunan kumanehna dipimpin ari piwakilna nanya eta tuan Behuman sareng sena tuan Van der Zwak bewara tuan Behuman oge nyarita maksudna pakeunarima kana eta pagawean tidinya tuluy tuan-tuan nusajen oge nyarita maksudna nyalametkeun ka nurek perlop jeung ka nurek ngawakilan sanggeus kitu tuluy pose terus dipoto bareng kalayan narangtung ngajajar di hareup gedong tapi sanggeus pose kuring menta supaya lagu keroncong minangka estrana ya cek nyonya Van der Zwak akur cenah cek sararea bari kaleprok sarta menta dikawihan ku Amat jeung Patimah cek nyonya kawasan uluykeun caritana sanggeus pose tuluy nabeh lagu keroncong nu ematna alon pisan ngan samemehna nyanyi dimimitian ku papantunan sagala pantun Batawi nu unina cenah ani-ani bukannya wajah tapi emas dangan suasa saya menyanyi memang sengaja kasih salamat tuan kawasa ditembal ku Patimah jula juli cek Patimah minangka nyenggakanana kita minta lekas kembali cenah gitu. Oh iya tentu ya nanti saya kembali ya cek tuan Van der Zwak bari unggek-unggekan nenek lebih baik tidak hur cek pikir nyonya nak bari ngicepkeun panona nu sabeulah ngalinggekan sirahna kagigir serta mesem nu teu hayang tea tepanujuan lamun tuan Van der Zwak kudu balik deka dinya bari biwirna rada dijebikeun lampahna kitu teh bari ngareret ka tuan Behuman ka Ani inaun eta heran nyonya kawasa becigah teu panujuan lamun tuan kawasa balik deka dieu teh hey hiji awewe nu teu setia nya ih eta mah awewe teh juga subscriber dongeng Mang Anggang teu saratia cek pikir Ani lamunan Ani kageureuwahkeun basa ER nu kaleprok tidinya disambung deui ku dangsa lejing-lejing jeung jabeti eta pukul satu peting pesta kakarak bubaran Mitra kaum dangu kaceritakeun tuan Van der Zwak geus leong tumpa kapal baris perlop ka nagri tea balik di ka Belanda loba pisan sobat-sobatna nu ngalantirkeun ka Tanjung Priuk nya kitu deui nyonyana tapi nyonya Van der Zwak mah ngon-goning nganterkeun teh geus LGT bae hayang geura balik di ka kontrak lantaran aya titinggalianna ari pok namah melang kitu sadatang nanyonya Van der Zwak ka kontrak meh saban poe datang ka tengahan lamun Ani keur ngaronda tengahan teh ka tengah kontrak ka tengah perkebunan lamun Ani keur jaga mindeng datang ka kantorna oge atawa ka tempat pamodokanana ari mondokna Ani teh henteu di gedong atawa di hiji imah nu alus tapi hiji imah nu gedena atawa rupana sarua jeung kuli-kuli kontrak nu sejena lah sakieu oge geus untung cek Ani dina hiji mangsa sabab aing mah ngan saukur jadi wakil kawasa kapanan ieu kontrak moal gede kauntunganana atawa maju lamun aing teu dibantu ku tenaga kuli-kuli nu loba cek pikir Ani gajihna kuli-kuli ditaekeun nu satimbang jeung gawena sarta aya niat dina sataun sakali baris ngayakeun persenan luar biasa oge ngatur-ngatur pakeun mere pangsiun ka kuli nu lila digawena atawa jompo wakil tuan kawasa ngayakeun hiji dokter nu digaji ku kontrak wungkul baris ngurus kesehatan ponggawa kontrak gede leutik nya kitu deui ubar-ubaranana meunang pere di ayan hiji warung pakeun nadah keperluan ponggawa nu modalna ti sararea batina saban taun baris dibagikeun ka sararea
Sakabeh kesenangan atau kasukaan anu baris ngarugikeun jeung nyilakakeun atau ngarusak badan ku juragan wakil dirarang kabina-bina. Mitra kaum dangu, kacaritakeun Nyonya Van der Zwak beuki lila teh beuki antep ka pati-pati ku Ani. Bulat belit kana peujit sumeleket kana hate. Tiberang tengenah tipeuting sok mindeng nyaring. Gandrung kapirangrung estu taya hiji menit anu lowong nu teu dipake minggat jeung micinta ka Ani. Emut sariring dumadi pasosore Nyonya Van der Zwak sok jalan-jalan di kebon kembang. Pakaian ngebang berang pakeun ngebang berangkeun ka berat tapi edas anggur beki tambah ka gagas. Ngambung kembang anggur tambah ka gembang. Malati nambahan kapati-pati, kembang eros nambahan rusras, angsana nambahan kasono, nagasari ngahudang rasa, kembang tanjung anggur nambahan nalanjung. Aduh, kumaha pi, pihak kalenana, sangkan aing laksana kahayang, kajurungnya maksud. Cek pikir Nyonya. Ras manehna ingat yen boga pamuntangan nu percek bisa nyarita, yaeta Mang Eno alias Raden Soekarna teh. Dadukun-dukun mages mintul, jimat carambal isim temati. Ah, apa boleh buat ah? Aing rek buka rahasia bae ka Mang Eno, pakeun menta tulung pik piakaleunana ka jenteng make panutup mulut. Nah kudu beak rebu-rebu rupiah pakeun ongkos-ongkos ah. Nah kudu beak rebu-rebu rupiah pakeun ongkos-ongkos aing henteu sieun. Toh ka kekayaan aing moal beak. Cek pikir Nyonya. Dina hiji tempo Mang Eno disaur ka gedong, dedak-dedak Nyonya Van der Zwak nyaritakeun rahasiana. Sumawana ieu rahasia kapan rahasia nu leuwih gede oge geus aya di tangan omnya omnya. Rahasia yen kuring lain akan permasalahan nu sabenerna. Rusia yen kuring teh sabenerna si Imas nu ngan saukur babu. Nutir lek. Ari cara omah asal buncir loba duit we jeung paribasana teh amah. Cek Mang Eno nembalan. Ah, tenang we ari perkara duit mah ulah melang asal laksana. Kuasa dihina teuing ya kita asa cobar teuing pangabaran ek mah moal kapalang kajen beak puluh-puluh ribu lamun tacan kauntung tipung katembang beas jeung manehna. Cek Nyonya. Ah, perkara leutik isuk bakal aya bejana. Cek Mang Eno ngajawab kalayan Daria. Waktos nakabujeng seep mitra cak urang tunda heula jejer carita dina episode anu ayeuna urang teundeun di handeuleum sieum geusan enjing pageto urang teraskeun deui kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka permios.